kiai kuat, kiai ku angin mah, kiai kuat, kiai ku hujan mah, kiai kuat benturan-benturan, tapi cerita anak ku angin sepoi, masya Allah karim. Imiti dibere. Doa Kangjeng Nabi, ya Allah selesaikan jelema eta, masya Allah. Bukti selesai. Gula disangka ieu doa urang ka ahli kubur teu datang. Muhammadiyah nyaritakeun doa urang teu datang. Tah doa Kangjeng Nabi masih keneh hariruk. Selesai jelema. Bejakeun di Bukhari aya ka Muhammadiyah, tah beusi aya Muhammadiyah nanyakeun. Bejakeun. Beusi aya Persib ngomong. Persib. Oh, Persib. Misalnya Wahabi cina doa teu datang. Doa teu ulah-ulah kanu maot nu hirup be datang. Beusi teu percaya Habib Rozak dilatih heula ge. Urang doakeun ku ari. Nanti dulu cek Habib Rozak. Istri masih muda. Tah. Doa datang. Geus loba carita doa datang. Paeh lah eta. Nah iya mah kasimpulanana mah makhluk Allah bagi ciciumanana aambeanana nu sakitu hebatna. Sakitu hebat kacium. Ku gajah kuari lamun aya gajah ka dieu, geus urang mah aman. Aman ci ieu. Geus diwakopkeun ku aing los gajah tah. Los. Kaambe ku gajah. Nu mancak lain gajah bae, lain maung bae. Urang lamun keur leutik ngarusak tawon. Tawon ku urang dirusak dikeprak. Oh, tawon teh neangan ka jelema nu ngarusakna. Ngarendeng 10 jelema nu ngarusak jeung nu teu ngarusak. Nu teu ngarusak mah aman-aman bae. Tawon nyahuan tawon set ka ieu aman set ka ieu aman set pas ka jepeli noh ini biang keladinya nih beak ku tahu beak cek cek ka jepeli jae mah henteu pernah keur leutik sia pernah nyahuan tawon keur leutik ya diancem bae nya mah diancem tawon eta beak teu nyahuan nah ieulah makhluk makhluk Allah. Urang nyebrang kuari ka malaikat. Malaikat emang teu boga aambeuan, boga aambeuan. Ketika urang cicing di kamar maca Quran, cicing urang di musala maca Quran, zikir tasbih, malaikat ngambe. Seungit amat ye. Aduh, Habib Ahmad seungit amat sebab maca zikir. Nu ieu. Aduh, seungit amat harum ye. Maca selawat. Pas aja pendi cak malaikat hangru amat bau karung goni cenah ieu mah nyaun malaikat maun malaikat masyaallah karim malaikat eta di urang ngambe ketika aya Al-Qur'anan seungit cek malaikat ketika aya zikiran seungit cek malaikat ketika aya tasbihan seungit aya zikir-zikiran di awak urang makin ikhlas makin seungit, makin ikhlas makin seungit. Malaikat apal moal saliru. Moal saliru. Kumaha cenah kiai lamun urang ngawirid pelet? Idz qala Yusuf li abihi ya abati. Pagawean santri tolol santri. Lain ngaji amil ini ra'aitu. Nah, ieu ngambeanana jin. Cak jin teh bener Al-Qur'an cak malaikat tapi maksudna lain ka Allah ye. Rada bau. Qur'an mah Qur'an. Sebab Qur'an mah bisa pake sihir, bisa pake neluh Qur'an. Qur'an. Kumaha ieu pake pelet teluh kene teh saru. Entak raja teluh teh Kinur Jaya itu sabenerna. Meletnya na. Kaambe ku malaikat. Ai Qur'an mah Qur'an cak yang maksudna lain ka Allah rada hangru. Hindit malaikat. Nah, jin. Hah, ini makanan gua cek jinnya. Tah. Lamun bangsa pelet-pelet nu datangna jin. Jin mantak diputerkeun. Kemana
maksudnya cak jin ye, ka mana maksudna ye? Didengekeun. Oh, Allahumma layyin qalba sarwiti. Ah, sarwiti. Cak jin da sarwiti dangan sarwiti tiup celina. Poh. Hudang teh oh pending. Atuhna eta ulin jin eta. Nah ieu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ahli Allah babarengan jeung malaikat, lantaran aambeanana kaambe ku malaikat, jelema nu teu eureun-eureun maca Al-Qur'anul Karim bareng jeung malaikat, jelema teu eureun-eureun zikir ka Gusti Allah malaikat anu ngabarenganana, jelema teu eureun-eureun maca shalawat malaikat nu ngabarenganana, jelema teu eureun-eureun dunia jurig nu ngabarenganana. Entak barak boro-boro malaikat kula ka dieu hangru. Boro-boro malaikat kula ge hangru. Kaambe. Bawa. Kaambe. Asana hangru apecule gitu mah. Emang rada pantes nyana mah culean. Ieu teh hangru. Masyaallah Karim. Nah ieu. Jadi jelema anu sering maca Quran bareng jeung malaikat. Ngambek malaikat, seungiteun malaikat, zikir seungiteun malaikat, solawat seungiteun malaikat, bahkan laporan solawat nah bentuk jadi malaikat. Bebeja ka Kanjeng Nabi. Ketika orang maca solawat langsung ke Kanjeng Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Saha ieu abdi solawat? Solawat saha? Solawat aja pengen dipaingan hideung sia. Emang kunaon kitu ieu ya, kula jadi hideung. Maksud sia maca selawat naon? Supaya karung laku. Teu eureun-eureun sia ti ngongora, tolol cak Kanjeng Nabi teu boga kaisin. Cerekan ku Kanjeng Nabi balik deui selawat ka dieu. Nampiling Kanjeng Nabi maka jepe ni goblok sia. Kula aing dibalikeun deui. Selawat teh sing lurus ka Gusti Allah. Nah, ieu keur hirup keneh seperti kitulah. Mantak lamun diteruskeun ieu lalakon diteruskeun makin ikhlas makin hebat makin ikhlas makin hebat urang bisa naik ka langit teh Kanjeng Nabi. Lamun Kanjeng Nabi ku Gusti Allah diberangkatkeun minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa di luar alam nu ieu ta'rujul malaikah. Nah, urang teh kapan titah nuturkeun ka anjeun sebab Kanjeng teh laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun. Asar tuturkan Kanjeng Nabi, bisa hiber urang, bisa hiber. Kifudoli bae nuturkan Kanjeng Nabi entah ya saparapat saparapat acan. Lah saparapat boro-boro saparapat sapersen ge henteu, henteu jana nuturkan Kanjeng Nabi ngomong doang. Eh ngomong doang ya. Iya, komo Ki Jamal mah. Setengah parapat ge henteu. Atuhnya lo mah ceramah maksudnya hayang ganti ban mobil. Atuh beres. Ieu kuari geus mikiran bae kabari kijang hayang Fortuner geus berhasil kuari hayang Lexus datang ka paeh moal sia Jamal. 3 miliar setengah Lexus mah. Geus ulah jadi hayalan ulah. Ngan sajore-jorena kiai mah bisa tobat teh sia. Ye, ti kiai mah Habib bisa tobat jana mah. Engke sakalina tobat ceuri ka Gusti Allah. Sakalina tobat ceuri ka Gusti Allah. Bisaan kiai. Coba Haji Pendik. Pernah Haji ceuri karung teu laku. Beda kan motif ceurikna. Ye, atuh badak. Ba kiai mah geus ahli surga apa pokona. Kiai mah ahli surga. Ye. Maksud mah kos kitu bloon. Ya Allah ya Rabb. Cek Imam Ghazali urang kudu boga keyakinan. Ulah ti Kanjeng Nabi luhur teuing ti Imam Ghazali bae. Urang kudu boga keyakinan. Ketika Al-Qur'an dijelaskeun innal ladzina amanu wa amilus shalihat. Jelema nu iman ngamal soleh kabelah dituna bakal dibere sorga. Kudu yakin ti Imam Ghazali keyakinan teh atas bit bisa sehingga ngalindih di jero hate teh bahwa setiap iman amal soleh sorga. Mantep. Lamun urang boga keyakinan model kos kitu tenang hirup. Ieu mah ibadah mah ibadah tapi teu boga keyakinan aing sih ka surga apa ka neraka neraka sia. Mata kaji pendi mah kajeun kos gigi nya boga keyakinan. Tenang aing mah kajeun tilok salat ge jakeun surga.
geus dungtut bae ka Gusti Allah, surga ngan aing demo ulah. Nah, balikan deui keun bae eta mah mun diteruskeun ka ditu kudu aya cara-cara tersendiri. Ieu mah lamun maot. Urang lamun maot, terus ka jero kubur, malaikat geus nyaheun kan kaambeu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, telah pulang ke rahmatullah Habib Ruzak. Awatnya nah, kaambeukan ku malaikat. Oh, ini Habib bener apa kagak ya? Kaambeunnya, terserah Habib dah, bener jangannya serah dia dah. Saya mah cuma ngomong aja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haji Bendi. Baik. Malaikat ngambek. Bau karunggoni segini. Bau kredit segini. Bau kaambeun ku malaikat. Sing hade. Nu mantak urang teh sebenerna mah titah nyebutkeun ka mayit supaya bagus. Kumaha mayit bagus? Bagus. Kumaha mayit bagus? Bagus. Emang malaikat bisa katipu moal. Moal katipu. Malah malaikat bingung. Tadi dibagus-bagus. Ya kaambeun aku aing hangruk kieu. Pan dibagus. Sanajan aya dongengna ieu keur carita hakekat da, malaikat tetep ngambeuk. Tetep ngambeuk. Kaambeuk ku malaikat, urang di jero kubur emang teu kaambeuk. Kaambeuk. Begitu Kiai Haji Jamal maot langsung kaambeuk. Teu bagus henteu nama jeung ngene ieu. Cek malaikat rada teu bagus sareng jeung Ki Fudoli beh teu beres segitu ngan aya bagus da saeutik hay saeutik. Kadang-kadang magahan ngaji keur cape gelap panai keur cape manyana maksakeun karena Allah, panai diundang mah kitu karena duit, beda kan dibanding-banding kunya nu karena Allah jeung karena duit, rada menangan nu karena Allah, tah eta untungna saeutik. Seti, seti. Kan dibandingkan kita mana nu karena Allah nama nante. Nah, ika ambek ku malaikat. Masya Allah. Lamun gajah bisa ngambek, lamun maung bisa ngambek, lamun tawon bisa ngambek, lamun malaikat bisa ngambek. Atuh komo Allah. Nah, urang teh ilengah amat teh asa dideuleukeun ku Gusti Allah. Sehingga berani amat orang nonton TV sadaekna, berani amat orang SMS-an ka jahe. Ieu kan blonde. Ku pamajikan mah ku pamajikan disumput geusi kayaan. Ku murid ge ku murid, Haji Jamal ge sering murid. Ini mah rahasia khususon. Ilaruhi cekna yeuh. Gusti Allah moal bisa disumput-sumput Haji Jamal. Ya deui. HP buka 3 Haji Jamal. HP nu hiji jang paranti undangan, nu hiji deui jang paranti keluarga, nu hiji deui khususon. Ya Allah, ya Rabb. Nah, ieu cerita malaikat ngambe atuh komo Gusti Allah nu maha segala-galana. Lamun urang boga keyakinan urang ditinggalikeun ku Gusti Allah, didengekeun ku Gusti Allah. Bahkan lamun urang nyaritakeun tentang roh urang atau pan Gusti Allah nyarita, wa nafakhtu fihi mir ruhi. Kaula niupkeun ka anjeun teh tina ruh kaula. Di awak urang teh aya ruh, ruh Allah, ruh Kangjeng Nabi Muhammad dibentukeun jadi ruh urang. Aya 3 di dinya teh. Ketika dihijab ku Gusti Allah jadi kafir, ruh Allah na nyingkir. Cahayana maksudna. Ruh Kangjeng Nabi na nyingkir. Cahayana nu aya tinggal ruh manusiana. Urang mah kulantaran iman ka Allah, iman ka Kangjeng Nabi, urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya 3 ruh. Nu mantak urang lamun ngadenge takbir tetep aya ngageter. Ndek takbir naon bae? Ndek takbir naon bae? Takbir lebaran, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illallah wallahu akbar. Langsung meringkak bulu. Urang komo awewe mah aja ceri ngelengis. Tanya neng kunaon ceri can kabeli selop. Siapa? Takbir teh kena selop goblok teh coba. Emang dirimpak mah bloon kabeh. Takbir lain ka Allah ka selop. Mana geus apoe deui lebaran can kabeli kutang. Blon. Komo ieu mah ieu. Atuh geus ceri bae. Lawan laku 10 poe tadi jekeus. Tapi tetep oh ketika perang mah komo urang ngadenge demo bae kamari. Allahu Akbar. Mun digak bulu. Kafir teh ngadenge Allahu Akbar sieuneun. Allahu Akbar sieuneun kafir. Nyana geus aduh nyilip ka urang Allahu Akbar. Milu jeung urang. Urang Allahu Akbar teh milu. Lamun kamari cerita Syekh Aziz di Amerika murigak bulu urang. Di Amerika mah perzinahan teh geus sebagai makanan biasa. Eueuh haram di Amerika mah dianggap satu kebutuhan. Lamun urang leumpang, aya awewe di ditu. Urang hayang awewena daekeun, geus tinggal neangan tempat bae. Di Amerika seperti kitu. Eueuh bahasa haram, eueuh bahasa muhrim. Nu penting saling membutuhkan. Iyalah di Amerika. Nyana-nyana guru besar di ditu teh. Guru besar ditawaran unggal poe ku awewe Amerika. Kapan lagi cekna? Saya membutuhkan Anda. Apabila Anda membutuhkan, yuk. Waduh, cek Syekh Aziz, makanya enggak rilis kan gitu. Mun bangsa Kiai Haji Jamal, wallahu a'lam. Wallah. Atuh di dieu ge bebejana deuk ceramah dua poe korenganan. Keur ieu bari mun teu. Eta di Amerika ulamun cerita-cerita di Amerika muringkak bulu. Tetapi di tengah-tengah negara anu anti agama, apatis, di tengah negara anu kos kitu kaayaanana, emang eueuh kitu masjid, emang eueuh kitu kiai, emang eueuh kitu anu terus dakwah terus. Nukula paring muringis cerita manehanana terakhir. Saya punya teman. Teman saya yang paling akrab dengan saya menghilang dari pandangan saya cik manehanana sekitar 6 bulan. Setelah 6 bulan kembali deui kukula ditanya mun cik bahasa urang mah aing maneh tas di mana ieu? Mantas tugas. Tugas di mana? Babaturan kula ka Aljazair, kula diutus ke Indonesia dalam rangka naon? Kristenisasi. Ya Allah. Terus carita nyana keayaan di Indonesia. Sagesna carita hasilna kumaha betapa mudah jadi di Indonesia. Kemudahanna kunaon? Kemudahanna dengan dua. Satu, kebodohan orang Indonesia. Nomor kedua, kebutuhan yakni fakir, gampang jasa. Dengan diberi kemudian luluh ngilu. Ilah dongeng babaturan Syekh Abdul Aziz di Amerika seperti eta. Kuari nu endek diturunkeun ka Indonesia loba. Nah, mantaknya nah khawatir cek nya aduh bangsa Indonesia anu kasebut jasa ramah jeung piawaina, kasebut jasa hormatna, kasebut jasa babarianana kuari deuk diacak-acak. Melalui naon ye pengacak-acakanana langsung nyana-na aya tapi lu leuwih hebat melalui Wahabi jeung melalui Syiah. Ye cek Syekh Abdul Aziz langsung. Jadi ketika di Aljazair aya Syiah diantep, ketika aya Wahabi diantep sebab dimodalan ku Amerika. Nah ieu mah sakadar informasi diurang ge hati-hati geus mulai diurang Syiah aya Wahabi aya. Tapi lamun neuleuk kos kieu ye Wahabi gregeteun. Sogala haol cokna tarolol. Hadisna, Qur'anna segala tiluna, segala tujuhna. Keur ieu Amin Rais enggak ulah-ulah ngaharam-haram zarah. Zarah ka orok-orok zarah. Asal dilarang mah ku Muhammadiyah di Indonesia moal juga mudal. Ieu ge kan dilarang ye ku ari. Tahlil-tahlil, ku ari haol-haol bermunculan. Bermunculan. Bahkan sababaraha pembesar Habib-habib diluhur jeung para ulama ngayakeun haul akbar Syekh Maulana Hasanuddin. Wari keur dirancang
aya sababaraha baib jeung sababaraha ulama anu kuat ngarancang nyeun haol Syekh Maulana Hasanuddin Banten. Tinggal tunggu bae. Lantaran ieu sepi di Banten eueuh haol Syekh Maulana Hasanuddin. Eueuh haol Syekh Maulana Yusuf. Eueuh haol Syekh Maulana Mas. Aya mah aya ngan seakan-akan henteu dirasakeun ku kabehan. Tinggal keur diistikharahan iraha jeung kumahana urang serahkeun engke ka ahli-ahlina. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lamun kula jaritakeun tentang cerita Syekh Abdul Aziz, kula mah sok inget cerita lalai teh lalai. Lalai kalong. Kalong nempel di tangkal kayu, ngagantung bae. Angin, angin, angin jeung hujan nyana ngobrol. Cek angin teh, hey, hujan. Coba sing gede. Maksudnya kalong supaya ragak. Hujanan lu gede. Eta hujan nurut. Nurut hujan. Wow, turun gede jasa. Kalong beki nyekelan we. Hujan beki gede, beki nyekelan. Sapeting hujan, kalong aman. Aman kalong. Cak hujan teh bagian sia kuari mah angin topan. Ku aing geus teu mampu. Tenang, cek angin topan. Ku aing. Hey, eta angin topan mulai niu, puter. Kalong beuki tenang, beuki nyekelan we. Geus sababaraha jam angin topan puting beliun. Selesai. Kalong seserian. Salamet aing. Tinggal hiji deui. Coba kusia angin sepoi. Oke. Kalau mulai set ditiup ku angin. Kicep. Kicep. Kalau ngegerah ditiupan ku angin sepoi. Mantap. Tiis aman. Cek yang ini nama rupes ragam ya kalau ku puting beliung mah kencengnya nak topan mah kencengnya nak hujan gelede kencengnya nak tapi ku angin sepoi-sepoi Masya Allah langsung perem atuh kijang mahal ge barang dibere duit ku bupati perem hancur ya kalau ngeraga kijang mahal kipudoli mesti heula. Geus inting-intingan namang geus. Daya sihade. Kiai kuat, kiai ku angin mah, kiai kuat, kiai ku hujan mah. Benturan-benturan, tapi ceritana ku angin sepoi masyaallah karim. Mimiti dibere 3 juta kan awalna mah kijamal kan? Eh settingan. Ulah sok tual toel. Hayu kabelah dieuna sekupi kan ku ibu urang sarereada. Sekupi ieu mah pandi umroh kan. Nah, umrohna jahanam eta kan. Umroh bentukna umroh jahanam eta kan. Sepoi-sepoi masih kuat kan ya. Aya nu dibere mobil dipanginin pondok mengkakar. Tararis cepnya. Kita nyaritakeun nu korupsi lah budak tiba baheula geus korupsi mah tu terus bae. Kita nyaritakeun riba lah tu riba masing-masing bae. Kita nyeritakeun ieu negara Islam lah demokrasi jatuh masalah jakna nanti. Kita nyeritakeun hukum-hukum Islam lah tuh hukum kurang baik sih. Nah ieu geus kena sepoi-sepoi. Kiai mantak eta Habib Rizieq kula balai daron ngalem wawanena puara jasa. Masyaallah dasar zuriat Kangjeng. Jadi ndeulegagahna eta. Saha urang anu wani setan-setanan atuh. Presiden setan, Tito juri setan, kabeh itu setan-setan termasuk Kijama setan, aja nama acak-acakan, setan kabeh gagah itu. Nah iya sebab nawan, angin sepoi mau datang, namun nyana daek nerima sabaraha miliar kula nyaho, namun nyana daek nerima sabaraha miliar, masya Allah luar biasa dibeli, Kijama mah teu kudu dibeli, malah nyieun proposalnya nama.
pengajuan. Kan aja kukula kajawan ulah ji ulah henteu ajuna. Henteu ngan lewat tukang tetep. Eta mah teu kanyawana kan. Itu kajawan mah masalah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, dicerita ti awal tepikeun akhir maksudna lainna naon? Horenganan hewan ge ngambe, juri ge ngambe, jin ngambe, malaikat ngambe, kabeh ngararambe leuwih-leuwih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tanamkeun di jero hate bahwa Allah neuleukeun urang, pelakeun di jero hate supaya jadi tauhid urang merasa bahwa Allah neuleukeun ka urang. Ketika geus jadi pepelakan bahwa Allah neuleukeun ka urang, henteu dinu loba jelema, henteu dinu saeutik jelema, henteu keur sorangan, tetep urang pinuh adab ka Gusti Allah sebab urang asa dideuleukeun ku Gusti Allah. Lamun eta dipelakeun di jero hate urang, urang bisa ibadah dengan tenang. Ketika urang maot, urang geus boga bekal, geus boga bebekalan nikmat, malah ngeunaheun maot eta. Ketika datang malakul maot, urang geus ngaharepkeun kedatanganna sebab urang rindu ka Allah, sebab urang asa dideuleukeun ku Gusti Allah. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang diambeuan ku malaikat babacaan urang, maka sing hade babacaan-babacaan urang, jero hate urang kaambe ku malaikat. Kaambe ai nyahoeun mah henteu malaikat bade nyahoeun, sebab nya namana nyatet teh anu kanyahoan ku nyana ngan aambeuan nyana nyaho. Kitulah komentar para ahli hakikat, para ahli tasawuf nu dijelaskeun di sababaraha kitab. Urang doakeun ibu almarhumah Ummu Kulsum mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana, dilegakeun di kuburanana, dicaangkeun di kuburanana, dibere ka nikmatan kubur ku Gusti Allah. Kitu keneh dulur-dulur urang, bapa kolot urang, arwah-arwah seluruh anu aya di dieu khususna, umumna dulur-dulur urang kabehan, bapa urang kabehan, mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana, dilegakeun di kuburanana, dicaangkeun di kuburanana, dibere ka nikmatan kubur urang nu masih keneh aya, mudah-mudahan urang bisa ibadah, bisa cinta ka Allah jeung Kangjeng Rasulullah, cinta ka para zuriat jeung para ulama, akhir hayat urang urang husnul khotimah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad, Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman wa yaqinan, wa zidna 'ilman wa yaqinan, wa zidna 'ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal, wa na'udzu billahi min kulli hali ahli an-nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samii'ul 'aliim, wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Shalli wa sallim 'ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahi rabbil 'alamin. Wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.